Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Iman rahimakumullah, masih berkaitan sareng hukum-hukum anu patula patali jeung rumah tangga. Tingawitan larangan tidak boleh menikah dengan orang musyrik atau musyrikah. Kemudian juga berkaitan dengan haid. Maka di ayat selanjutnya di 224 Allah Subhanahu wa taala menerangkan tentang bagaimana berhubungan suami istri yang tidak melanggar hukum Allah Subhanahu wa taala dan berbuah keharmonisan untuk suami istri. Allah Subhanahu wa taala mengutarakan auzubillahi minasyaitonirrajim. Nisa'ukum harthul lakum fa'tu harthakum anna syi'tum waqaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaqu wa basyiril mu'minin. Di ayat 223 ieu Allah Subhanahu wa taala nerangkeun tentang bagaimana hubungan suami istri ini. Kalau melihat dari sababun nuzul ayat ini, ketika orang-orang Mekah itu hijrah, disebut kaum muhajirin, kemudian ke Madinah menemui kaum Ansor. Di antara mereka ada yang berpisah dengan istri-istri yang di Mekah. Kemudian juga mereka menikah lagi, ada yang menikah dihibahkan dari kaum Ansor. Jadi kaum Ansor nu gaduh istrina dua dipasikeun hiji. Yang istrina daek pang-pang nama. Nya ya keimanan para sahabat dari kadinya. Kula? Ya itu teh. Henteu. Kali pasihanan. Nya. Milih justru. Jadi sok pilih mana nuku anjeun hoyong bagi ka kitu. Kaum Ansor teh entak ku Allah Subhanahu wa taala sebatkeun orang-orang Ansor mah yu'thiruna ala anfusihim. Maranehanana mendahulukan orang lain daripada diri sendiri walau kana bihim khososo sanajan nuju sarua butuh sarua ripuh. Makanya dipuji oleh Allah dan Nabi dengan Ansor, orang-orang yang menolong. Nah, ibatimar makumullah, ketika sudah menikah itu, para sahabat istri itu ada yang merasa tidak nyaman, seolah-olah protes karena Nabi Muhammad SAW, ya caroge abi nu enggal, caroge abi nu enggal teh punten serupa misa patemon, hoyong nate jalan pengker. Nah, kan biasa mah cenah di Madinah itu tidak dikenal cara berhubungan dengan dari jalan belakang. Bukan dari ini arahnya ya, dari arah belakang, bukan jalan yang belakang dari dubur, bukan, tapi dari jalan melalui arah belakang. Nah, ketika itu ditanyakan, kami tidak terbiasa. Cek orang Makkah teh justru kami mah terbiasa. Maka ditanyakanlah kepada Nabi dan turunlah ayat ini yang mengatakan nisa'ukum harsulakum fa'tu harsakum anna syi'tum. Istri-istri kalian itu seolah-olah kebun bagi kalian, maka datangilah kebun kalian itu anna syi'tum sekehendak kalian. Jadi boleh dari depan, dari belakang, itu diperbolehkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu kalau melihat dari sababun nuzul ayat ini. Nah, ikhwatimar rahimakumullah, yang menarik gaya bahasa yang Allah Subhanahu wa taala utarakan tentang hubungan suami istri, bahkan maaf dengan menyebutkan parji itu dalam bahasa yang sangat isti'arah, meminjam kalimat yang lain tanpa merubah makna, tapi halus dan beretika. Ini tidak ditemukan di kitab-kitab yang terdahulu setingkat Injil dan Taurat. Kadang di Injil dan Taurat justru ditemukan ayat-ayat yang cawokah, ayat-ayat anu jorang istilahna. Tapi di Islam napikeun ka cara kitu oge Al-Qur'an mah gaya bahasana kacida lemesna jeung kaharti pang-pang nama.
nisaukum harsul lakum. Istri kalian itu adalah harsun, ladang bagi kalian. Ini kalau ditinjau dari berbagai sudut seperti dari aspek genetika, ini yang mengatakan bahwa laki-laki itu yang punya bibit, perempuan itu yang punya ladang. Jadi lamun misalnya laki melakna tangkal tomat tong harapkeun hayang jadi buahna apel jauh teuing nya mau mungkin atau ustaz cenanya bibit jelema mah nya jelema nya itu teh umum terhadap semua aspek rek kana akhlakna, rek kana fisikna, kana sifatna, bahkan terhadap warna kulit oge eta mah nu nangtukeun lalaki. Jadi lalaki anu lebih banyak. Nah, seperti itu. Nah, ikhwatimar rahimakumullah termasuk penentuan jenis kelamin. Karena perempuan itu homolog. Homolog itu dia kromosomnya X saja, XX. Tapi kalau laki-laki itu kromosomnya tidak homolog, heterolog, maka dia itu ada X dan Y. Ketika laki-laki ngirim nate XX, perempuan XX jadi nate perempuan anak nate XXXX. Tapi kalau misalnya laki-laki ngirim nate X dan heterologna Y, nah, yang menentukan laki-laki, maka anu jadi nate lalaki. Jadi lamun di sana disebutkan urang mah boga budak teh awewe wae, ai akan ngirimna kumaha. Itu kan nanti akan abi macam. Jadi istri itu tidak disalahkan sebenarnya penentuan terhadap jenis kelamin secara ilmu genetika. Jadi kumaha bahkan sekarang sampai diteliti bagaimana supaya laki-laki ketika berhubungan itu jenis kelamin itu kromosomnya bisa hoyong XX atau hoyong XY ditentukan. Tapi uniknya ikhwatimar rahimakumullah penentuan 25% mitokondria yang dikirim teh dapun ternyata dari jumlah persentase lelaki mah sanajan bini tapi ngan ukur 25%. 75% nama ti indung. Jadi budak mah loba ti indung. Mata aya bahasana teh budak teh piin indung pi bapak aya, pi bapak. Pi indung jadi 75% itu ti indung. Awakna disajabina teh. Makanya tidak aneh ternyata cocok dengan apa yang dikatakan oleh Rasul, man ahaqqu an abirro, siapa yang paling berhak untuk aku berbuat baik, ibumu, kemudian bapakmu. Teh 3 kali itu 75% bagian ti indung, 25% ti bapak. Tapi dah 25 oge bapak mah mati, hak milik. Stempel bapak mah nepikeun ka anak teh sanajan 75% mirip indung tapi hak milikna nu si bapak. Matak dia disebutkeun teh ibnu teh ka bapak, bintun teh ka bapak. Karena ini genetika atau keturunan. Nah, ikhwatimar rahimakumullah dengan diilustrasikan kebon tempat menanam, ya bapak-bapak kade mun melak teh kahiji pilih kebonna tanahna anu sae nu subur nya anu gembur ulah milih anu gersang nya jadi kitu kudu anu gersang nu kadua oge kudu anu alus nu dikirimna bibitna ulah bibitna anu goreng bibit goreng ayeuna hayang anu alus da bibit goreng tanah alus oge nya teu pati maksimal sanajan jadi kitu deui tibalik bibit alus ai ladangna gersang sarua eta ge moal tumbuh sebagaimana yang dua-duanya bagus. Tah geus melak bapak-bapak. Kade cenanya ulangan ukur asal melak geus diantep pupuk ame subur. Lamun aya kokotor jaga. Tah ieu teh nalika atos melak bapak-bapak ulah hare-hare. Si ibuna kudu diperhatikeun. Ya, perlu diperhatikan sabab aya nama geus mawa bini ti bapak. Ulah hare-hare pikeun ka anu hamil teh dengan emosi yang tidak stabil dihare-harekeun. Terus nepikeun ka naon istilahna mah kedah dijaga, dirawat. Terus gijina oge harus diberikan lebih dan yang baik-baik gitu. Kenapa? Karena ini akan bermanfaat bagi kamu.
Nah dugikeun ka lahirna dijaga terus we ku anjeun didik atawa rawat seolah semacam tanaman yang sudah jadi itu supaya bermanfaat bagi dirimu sendiri. Oksigenna mentatangkalan iuh-iuhanana, buah-buahanana, daunna disejabana, tabudak oge kitu. Didik rawat mudah-mudahan minimal berguna ke indung jeung bapakna. Eta nu disebut budak soleh teh anu karasa manfaatna. Naon we? Tanagana, seurina, hidengna, doana, amal ibadah anu jadi ganjaran ke urang. Nah, eta teh bapak-bapak kitu. Namun secara pesan moral yang terkandung dengan penyebutan nisa hukum harusul lakum, bahwa istri-istri kalian itu seolah-olah kebun bagi kalian. Maka datangilah sekehendak kalian. Walaupun sekehendak kalian, kalian juga harus memperhatikan. Jadi lamun ditanam lebih dari tempat yang atau waktu yang biasa kan rusak. Sakalana terjadi tanah naoge kegemburannya berkurang. Jadi kudu gaduh pola istilah nama. Kudu gaduh pola ya teh kapan menanam lagi dan kapan tidak menanam lagi. Lamun cengek teh sabaraha sasi sakali? 3 sasi. Lamun cengek misalnya 3 sasi, tanya entong unggal sasi dipelak rusak. Bahkan si tanah itu kan sampai harus dibajak heula, dipacu heula, digemburkeun heula kakara we atau saya deui siapa dipelak. Kan urang kan aya ngawulukunya mun serang mah sawah mah aya deui dibajak jeung sajabina. Nah itu teh untuk menyuburkan. Ulah istilahna mah memang haben we itu tidak berpola karena tidak akan maksimal. Kemudian watimar rahimakumullah wa qaddimu li anfusikum, dan juga jadikan ibadah untuk kalian. Jadi hubungan suami istri itu jangan hanya untuk pelampiasan birahi saja, hawa nafsu saja, tapi harus bernilai ibadah. Kan disebutnya teh qaddimu. Lamun ibadah tangtos carana ngalakukeunana itu tidak akan melanggar aturan. Bahkan dugikeun ka dicontohkeun ku Rasulnya, lamun anjeun nyumpingan istri teh cing sareungit cing warani ulah ieu mah kagok sekalian bararau hasum tuh istrina ge sami kitu nya ke warang baheula. Terus deui waktu imar rahimakumullah ngadoa heula bismillahi Allahumma jadi syaiton wa jani bisyaiton mimma razaqtana. Ya apa harus doa itu? Kan sok maca doa maksudnya. Nah, ya timar rahimakumullah bahkan unik kitanya Ustaz Eka Allahu yarhamu kita senang ngadoakeunana teh duaan jeung pamajikan nu halal tapi minta panyalindungan ti setan. Lamun abi jeung pamajikan batur mah pantes menyalindung ka Allah tina setan teh. Da bisi kumaha onang jeung pamajikan batur mulai muhrim. Mun jeung pamajikan sorangan ngadung nyalindung tina naon kan geus bebas, geus halal. Ternyata ibatimar rahimakumullah kajian fikih nate namun aya lalaki sapatang manjeng istrina nu dibayangkeun artis eta teh sarua jeung jinah hukumna sabab niatna lain jeung pamajikan nana sabab tah sok kabayang atawa ka itu sajamina eta tidak diperbolehkan. Maka jadikanlah ini untuk wasilah beribadah. Nah kemudian di akhir ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala wa basyiril mu'minin wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquh wa basyiril mu'minin, dan juga ketahuilah oleh kalian bahwa kalian akan bertemu dengan Allah. Sabab bertemu jeung Allah kata Rasul dilaknat seorang suami atau istri yang menceritakan urusan ranjangnya keluar ke tetangga atau ke siapapun kalau bukan untuk keperluan kesehatan madorot sia ka dokter atau ka psikiater atau misalnya ka hakim ketika ada terjadi kasus. Lamun teu aya mah ka tetangga ka babaturan komo di medsos mah nu kitu teh dilaknat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Allah mengatakan kamu harus tahu kamu itu akan bertemu dengan Allah. Jangan sampai aib yang kamu
buka itu ternyata menjadi malu untuk bertemu dengan Allah. Wa basyiril mu'minin, dan kabar gembirakanlah bagi orang-orang yang beriman. Karena bagi orang yang beriman mah benten sapa temanna teh pi pahalaeun. Jadi lain ngan ukur ngalampiaskeun hawa nafsu. Insyaallah kita rajikeun aku lu qouli hada astagfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.